Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhsampura Sun Belujung Patupanggil sarang SIMkuring Muhammad Yogi Hamdani Dina pengajaran bahasa Sunda kelas 11 Dinadangat Ayena SIMkuring bari Sngedadarken ngenaan biografi namunun cena Ari biografi teh tak biografinya biografi tehnya biografi teh. secaragurat Bama di sebatnate teh riwayat hirup ya. biografi asal natinanak kecap bahasa Yunani diwangunku kecap bios Nuhartina hirup jenggrafen Nuhartina tulisan bisa diartikan biografi teh tulisan ngenaan kehidupan seorang Jalma Nah jadi biografi teh tulisan kehirpan ngenaan hiji Jalma tawa yang secara populerna disebutnya riwayat hirupnya. Nah, ayah nu disebut karangan biografi, ayah nu disebut buku atau napi -nya, buku biografi. Nah, cina, tak buku atau karangan anu ngada darken riwayat hidup hiji inohong atau tokohnya atau jalma nu dianggap luar biasa. Biasanya jelma-jelma tokoh-tokoh anu gede jasa. Nah, boh ke agama, boh ke bangsa, gitu ya. Nah. Sawatara istilah biografi, ya. Ayah nusok disebut biografi, ayah oge nu disebut autobiografi atau otobiografi, ya. Dua nana ia ya, sami-sami eh, nyarit atau e, eh, riwayat hirup hiji jalma, kan? beda nah ayaah Dinak peleah gaya basa Dinak panulisana ari biografi mah istilah umum kekarangan riwayat hirup biasa make gaya bahasa Jamak Katlu manehna Anjena gitunya terus nyebut ngaran nah biasa Ari biografi ma iya, si Panrang teh nyaritaken riwayat hirup Batur ya bisa nyaritakan riwayat hirup batur. Tadi teh baturna saha, badai saha we inohong gitu Nu penting mah anu tos gaduh jasa nah Dianggap spesial gitu lah Nah terus, Muka dua, ayah nu disebut autobiografi atau napi otobiografi. Sami, iya Riwayat hirup ya. Tapi, nah, autobiografi misalkan. Karangan biografi anu ditulis sorangan ku jalma nah. Serta biasana nggak gaya bahasa jalma kahiji, abdi, kuring ya. Nah jadi autobiografi mah Yeh teh riwayat hirup diri sorangan Ditulis ku jalma Nah jadi si Pangarang nulis riwayat hirup diri sorangan sorangan ya. Nah autobiografi Nah autobiografi teh karangan biografi Sami anu make gaya bahasa jalma kahiji Nah, jadi otobiografi jeng autobiografi teh langintan eta-eta keneh wa sami keneh nah salahjeng nah unsur-unsur biografi nah naon waek nu kedah aya dina biografi teh adu kedah ayatdina riwayat hirup na teh riwayat hirup na teh kedah nyarita ke naon waek boh biografi boh otobiografi boh riwayat hirup Batur boh riwayat hirup diri sorangan secara umum kudu e, nyaritakan sawwatara hal Nu ayaah di dia muka hiji kelahiran jeng asal-usul keluarga nah, seta acan ya tangtossnak kedah menyebatkan helak sahha ngaranana anu diceritakan riwayat hirupnate kumaha misalkan asal usuk kalaukula wargana maha kalahhirana misalkan dimana Iha ini saha Ibu na, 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 ente, nah saha bana na Boga dulur tanah pinte nahanga diceritakan sajarah keluarga na, nah panca na, kaki nah salahjengnak karena diceritakan bentuk fisiktapi karakter misalkan Si fisik Na Teum maha atau karakter naku maha gitunya bager tegas berwibawa gitunya aha nah salahnya na, nggak riwayat pendidikan Atanapi riwayat atikan nah ke di Charlesken riwayat pendidikan dikawi misalken mimitikenging e, pendidikan formal Tegumaha pengintan pami Ayu nama TK gitunya SDsMP SMA kuliah pamiika pungkur manaonpangintan SR nukara itu nah saat gitu kita Caritaken profesi Atanapi padamellanana tulis ke pada melanana nah, melana naon profeina naon si Inohong anuku orang didamel biografi atpi otobiografi orang ngete salahjeng nggak nah, na? nah ye ayaah pikiran atau gagasan kalau lantaran tadi teh ari biografi teh biasa na, nyaritaken atautawa riwayat hirup ngenaan Inohong tokoh Tokoh nu penting gitunya, anu gede jasa. Nah, pasti hiji tokoh anu gede jasa, nah boh dina e, kahirupan berbangsa atau napi beragama, pasti ngagaduhan pikiran-pikiran atau gagasan-gagasan. Nah, e, contoh misalkan anu kasohor, e, R.A Kartini, gaduh pikiran atau gagasan ngenaan emansipasi. Hai Sammina derajat antara istri sarang pambeget nah terus dilajengkentinana pikiran-pikiran eta teh pasti ayaah karya atau hasil gawe nah nah karya atau hasil gawek nah Arirakar nikmah tadi pikiranan ngenaan emansipasi karya atau hasil gawe na teh nga melan suratgada melan carita anu eh ragingken Hwalana nyadarkan H Walanda sarang para bangsawan yen e, istri Oge gaduh hak anusami sarang pamegat ayo nah, oke Dewi Sartik e, moho Dewi Sartika Dewi Sartika mah karya yang hasil gawe na tehnya tadi teh Nya, tadita, gagasan ngenaan emansipasinate teh nggakdamel sekolah istrijannten nah, e, istri teh kapungkur makan paninten mindset nate di dapur we ngurus dapur jeng dapur dah ya Dewi sartika mah dironjatatkan harkat derajat istri tehnyata berhak eh ngeningkan pendidikan gitu Tata hasil gawe enak misal nah, nah salahjenah na, lupamungkas prestasi jengpang leler atau penghargaan Tantu nah hiji tokoh pemitos gaduh ke gagasan trastos menghahasilkan e, karya nah itu Di pamungkasna, tina karya-karya eta pasti inginkan e, penghargaan Contoh Dewi Sartika, terus R.A. Kartini Di leler penghargaan di e, pahlawan nasional Nah, secara gerak badak, yuk Panginten. Unsur-unsur biografi teh, unsur-unsur riwayat hirup Anu kudu dicaritakan, dina biografi atau napi, atau biografi kan ayah patrosan dab dima sanes pahlawan dab di masaes seorang penting atau kumaha dan Tegaduh prestasi atau penghargaan tergaduh hasil karya nah pertama cekap kok misalkan di pungkasku cita-cita Pami misalkan hidup badai nyaritakan riwayat tirup sorangan anu Ayena misalkan juju sekolah kene cita-citatan naun tanapi hidup teh Oh, waktu sekolah ti eh, kanto sengirringan pasanggirri pasanggiri kanto sengirringan kegiatan-kegiatan anu menghasilkan misalkan jantan pinunjul mangaeta disebabkan Nah y secaragurat badak unsur-unsur anu kedah ayat di biografi nah. terus naun sena atuh manfaat Nah Urang nulis biografi atanapi urang maca biografi teh maca riwayat hirup Batur hinohong anu gede jasana anu spesial teh nah manfaat danuka hiji orang bisa diajar atanapi ngenteng karena pengalaman hirup hiji Inohong Nah jadi dijadikan hiji inspirasi motivasi ke diri orangrang luka dua yang Urang bisa maca gagasan atau pikiran hiji tokoh Nah jadi orang ga bisa Oh nyeiya contoh tadi Ta era kartini Oh innya istri sarang pageuh hak musami miskan sekolah nuluhur entongan sekurr misalkan istri te tungtung tungtung na dapur misalnya nantiasa Oke oh, sekolah Luhur nah, Bukati lunana biografi hiji tokoh bagiantinana dokumen sajarah nah yang seerna memang tokoh-tokoh anu diceritakan biografi nah teh tadi tea anu tos ngagaduhan jasa-jasa biasanya di orangrang sok disebat pahlawan jantan namun orang Hoong e, lebih jeruk nelluman kehidupan hiji pahlawan manpillari biografi nah margidina biografina pasti diceritakan teh taditikakawi asal-usul kalahira anak dugiken Kak paninten dugi Ka e, pupusna naon wae perjalanan hirupna pasti ayah nah nu pamungkas eh nukali lima eh kaopat kaopat punten punten tadi teh nyambung sarang jeng nu kahiji biografi bisa jadi inspirasi atau motivasi ke nu maca nah nya jantan saatos diajar saatos ngenteng karena pengalaman hirup pasti pengajaran-pengajaran kehidupan eta teh dijantinkan inspirasi atau motivasi ke orang numacana. Tapa nah, mungkas, orang bisa mika paham atau menapi, memahami, ya, memahami hiji kejadian atau peristiwa tina perspektif anu beda-beda. Nah, misalkan e, cek saja rahmah cina a. eh tapi saat orang maus biografi hiji tokoh anu terlibat di sejarah A ternyata sejarah itu sejarah eta teh itu sepenuhnya leres Nye, cek pandangan si tokoh nu terlibat mah nah jadi bisa memandang tawa tiasa ningali peristiwa dari berbagai perspektif tina sababaraha sisi gitu nah eta manfaat biografi nah tangtosna eh uh, kangge luwih jeruk maham naun sih biografi je otobiografi teh orang kedah macalah contohna man terus di sayaayogiken Dina PDF anu atau disha nah kang dinten A nama pancena nah, pikir nikah paham atau uh, memahami lebih dalam naon anu disebut otobiografinya otobiografi hila Janten samemeh memahami orang lain, hidup kudu memahami hela diri sorangan. Nah, cing latihan, nyun oto biografi diri sorangan. Tengetan, contona, atau lihat contohnya, dina pdf kaca 130, halaman 130. Terus, hal-hal nu no kudu dituliskan atau kudu dicaritakan unsur-unsur biografi, nah, ya, manga tinggali Dinak pancen Mandiri kaca 100 tilu hiji jadi naun si Kudu diceritakan aya di halaman 100 tilu hijji nah, e, mudah ku Mahaha cara nulis nah ayayak di halaman 1 tilu nah nyanten mudah-mudahan kok hidup memahami diri sorangan kucaranyin otobiografi biasa nah, lebih ngaguar potensi diri nyaliran keranya dina panglawungan salajengna insyaallah hidup baris ngadamel riwayat hirup batur tanapi nu disebat biografi nah panginten e, disekapkan dicekapkan sakirila pada ranti bapak ngenaan panglawungan ayena materi biografi Bilahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.